Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya Mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumalah jangakeun Mitra dongeng kucrit. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu upami telepat hanca nu katunda teh parantos lugika manya can anu jadi salaki mah kimuat nepi ka teu apal muka panto-panto acan bari jeung amina teu sadar yen pantona teh pan dikunci ku manehna. Tapi kulantaran cara muka anak henteu saperti biasana, hartina henteu tartib jadi tegue curiga aminah teh. Wabuha cenah ieu mah garong atawa bangsat. Tapi da teu hade cenah dilila-lila mah kalakal rujad ke pantona. Tuluy we kaketayepan ngadeuketan eta panto. Bari jeung hayang nyaho saha anu sabenerna anu keur ngagujrag-gujrag eta panto. Sabab eta deui tiruanana ku teu cacarita. Mitra kaum dangu tah waktu keur ngagujrag-gujrag kitu ku si amihna teh koncina dibuka. Nah ari barang diceklekeun koncina jobray weh muka. Atuh anu tiluan anu keur jiga oray-orayan teh nyata anak siga anu keur silih seret antukna mah kabawa ku panto jol bulubus weh asup tiluanana bari ting jarungkel. Sedengkeun amihna ngajengjen dina sisi panto bari mamake simut anu warnana bodas kalayan buukna mesi keneh ngariringkik. Maklum buuk anu panjang teh waktu keur sare teu dibeungkeut jadi hartina ngarumai kitu bae. Atuh eta anu tiluan barang ret kareret ningali aya nu ngariringkik kitu ngan koyat hararudang di balik nyebutkeun jurig. Atuh berlumpat ke tengah imah bari jeung ti tatarajong wah sagala dirumpak kursi mah kabeh nu aya jero imah jadi paburantak. Lantaran ningali ieu nu tiluan lalumpat maniti paparetot kaluar deui bari nyebutkeun aya jurig. Barang nepi kaluar kasampak teh di luar aya maimot mah memang teu asup ka jero lantaran tadi teh tas dicai heula malah pakaianna ge disalina teh kudu aya di dinya we. Biasa make pakaian khusus anu sok dipake upama teh mah keur babantu di bumina juragan muat. Kulantaran cek anu tiluan nyatana cek nu ti jero teh nyebutkeun aya jurig atuh gancang maimot oge cengkat nyari maksudna mah sarua rek lumpat jung cengkat mani disakalikeun cengkatna teh barang jung cengkat pas pisan nu ti jero teh kalaluar maimot cengkat disakalikeun barang brok paamprok ngan eta jurig pokona teu laju lumpatna teh kalabalik deui ka jero. Di luarna baralik deui disangka na maimot teh ceuk ditinggalianana jurig anu megatan di lawang panto. Tah waktu baralik deui ka tengah imah bari nyebutkeun jurig pas pisan deui amihna kaluar ti kamar bari jeung masih keneh di sisimut kalayan buuk masih keneh ngararawig nya mitra. Antukna eta nu tiluan teh kalah kabeuki soak deui wae jerit deui bari gogorowokan nyebutkeun aya jurig jero itu jurig jero itu kakayangkangan. Aya naon ieu teh? Mana jurig teh mana? Aya jurig di mana ieu teh? Nah aya naon ieu teh? Kitu pok-pokanana amihna, kituna teh bari nutur-nutur anu keur lumpatan.
Eta ayaku model teh mitra kaum dangu ieu nu tiluan lalaki ukur kasebut nabungku da geuning dina waktuna keur kitu mah bet kalah ka jiga anu soak da eta we samodel Ki Mo kitu deui Ki Adot nu kasebut panjaga anu matuh dalah cepodin pisan oge kapi anakna met kawas anu keuna ku wisaya eta nepi ka teu apal kana bebeungetanana nu jadi dunungan peda buukna masih keneh ngararewig bubuhan karek hudang sare kata mah make simutna teh simut bodas anu semu euyak teh siga buludru ajarkeun mah cenah aya jurig mitra kaum dangu cepodin barang ngadenge gegerewekanana amih nah ieu nyatana nu jadi uwana perkara sadar geuning eta teh uwana teu naon-naon atuh kelumpat tengah hunted manehna mah sedengkeun Ari Ki Mo jeung Ki Adot anger ti buburanyat malah nepi ka asup ka kolong meja anu aya di dinya sedengkeun Ari Ki Mo mah manehanana nyumputna teh dina palabah tangga gigileun lomari duh wah pangapunten wah mana we teh naon ieu teh aya naon jeung ngaruksak pantos sagala rupa aduh atur punten wah nya tapuguh tadi teh kieu eta sararesna mah bari darekdek we atuh ku Cepodin teh dicaritakeun naon pangna panto dibuka paksa teh lantaran kitu cenah alasanana eta teh dumasar kana dongengna tinu ngajaga nyatana Ki Adot jeung ti Ma Imot anu cenah nungguan kita tadi tah cenah dumasar karena kacurigaan eta nya kapaksa we panto teh dibongkar paksa tah kitu anu sararesna mah ceuk Cepodin mungkas caritaanana mitra kaum dangu waktu Cepodin keur nyaritakeun kajadianana kadengeun ku Ki Mo kitu deui ku Ki Adot nya we cenah lain juri geuning eta mah juragan istri atuh gancang hudang bari tuluy nyampeurkeun ka Cepodin anu keur cacarita kitu nate bari arangah erenge rada kaisinan pang-pangna mah ngarumasakeun nyatana make jeung ngabongkar eta panto kalawan paksa sok sieun benu we nu jadi dunungan teh ku tanteh kitu nya puguh ieu amih teh asa kapulesan rasaan teh nyeta amih teh pokna teu laju amih nah terek cacarita ngeunaan kajadian anu kaalaman ku manehna sabab upama seug dicaritakeun tangtu we ieu teh sarua jeung ngaboretekeun kagorengan sorangan sedengkeun hal sarupa kitu teh memang ulah kanyahoan ku batur tak atuh dina waktuna keur ngahunted kitu teh malah make inget kanu jadi salaki nyatana Ki Muat anu memang sarena teh apan misah ayana di kamar peteng iya Adot oke iya Mo puguh si papapna mah teu sare jeung amih tadi peuting teh puguh sare di ditu misah boa-boa kapulesan deui meureunnya cingan atuh ka itu pangmukakeun pantona anu mawi wah di kunci ti lebet boa kapulesan cingan atuh hayu jeung amih mitra atuh geus kitu mah kinci doai sarerea ka pantok kamar anu aya di juru teh dibarengan ku amihna nya maksudna mah rek ngageuingkeun Ki Muat da cenah sarena teh di kamar eta singkat carita mitra kaum dangu sadaya lantaran eta pantok kamar teh digedor-gedor ge anger teu daek muka samalah bojona Ki Muat mah nepi ka gegerewekan nyalukan kanu janten carogena anger we ti jero teh taya nemukakeun dina harti meureun Ki Muat teh masih keneh keur kapiuhan nya kapaksa antuk nama eta panto teh rek dibongkar wae kalayan disatujuan ku bojona sabab hariwang cenah bisik kumaha onam nah sakitu digedor-gedor masih keneh can hudang keneh bae sedengkeun apan ari amihna mah geuning waktu ngadenge panto aya nu ngagujrag-gujrag oge langsung ngorejat hudang
Sabenerna Amih narek nyaritakeun ngeunaan kaayaan peuting tadi anu kaalaman ku Amihna meureun gitu oge nu kaalaman ku anu jadi salakina. Da samemehna teh apa nyaeta di eta kamar teh loba dedengean. Hal ieu teh luyu jeung caritaanana Ki Adot anu nyaritakeun ka Mo jeung ka Cep Bodin teh da memang jeung nya na peuting tadi teh loba dedengean anu kadenge ti juru kamar peteng ieu. Mitra kaum dangu kaitung kebal oge muka atawa ngabongkar eta panto teh lantaran panto anu satangtung kitu bari jeung dijieuna tina jati memang hese pisan atuh dibongkarna teh. Tapi kalayan leukeun mah eta panto teh bisa oge dibuka. Nah, mitra kaum dangu barang bray panto dibuka teu puguh eta karasana jeung ameuna aya hawa anu kacida pisan mabekna. Horeng si mana horeng sapeuting di jero kamar eta mulek ku baung hiyo. Da memang samemehna teh Ki Muat nyeungeut heula eta hiyo sakumaha kabiasaanana. Mitra kaum dangu Amihna surti sok sieun hal ieu teh kanyahoan ku Ki Adot, Ki Mo jeung Cep Bodin ngeunaan eta ame. Tapi sabarang mah da geus ka ameueun atuh pok wae nyarita nya geus keun aing geus muka mah keun Amih anu ka jero mah sok ka dari teu weh heula ka luar keun Amih anu jero ka jero mah. Pokna atuh menang parentah kitu mah gancang weh ka luar. Sedengkeun Amihna langsung asup ka jero. Nah atuh barang asup ka jero ari cerit teh Amihna ngajerit Cep Bodin, Mo jeung Ki Adot puguh we ngarasa reuwas kacida barang ngadenge jeritna Amihna teh atuh kituna teh bari gancang diburu deui. Barang sup teh ka jero puguh bae ngarasa kagetna lantaran ningali juragan pameget katingali bet ngajapapang bari jeung ditaranyang. Sedengkeun Amihna harita teh katingalna ngadayagdag di juru. Sakitu mah untung we henteu nepi ka ngajeduk kana juru lomari antaran kahalangan ku kursi panjang atuh dina ngadayagdag ngajengkangna teh pas pisan meneran kana kursi panjang ngajengkangna teh. Lantaran waktu tadi ngajerit teh Amihna langsung kapiuhan. Meureun ceuk panyangkana amah nu jadi salakina teh nepi ka aduh kumaha ieu aduh jadi kaayana jadi ribuh kieu ieu itu geuning wah istri jadi kapiuhan deui. Tenang Cep kela ulah bakar ieu teu puguh je ulah bari leuwih teu puguh anu penting ieu heula ieu nya juragan pameget ieu kada ditutupan heula tah ulah deui ka taranyang kieu aduh betah deh nanya cingan pariksakeun heula aya keneh ketek jantungna atawa tos ngahiang ari si lain mau nyarita teh kemana wae sia aduh ari Cep mah ya teh jika tuh Cep mah ulah dikukut wae atuh pangaresep teh aduh ampun Cep mah jeung seueuh jeung naon atuh ngagedrig teh aduh ada si lain mah kemana wae nyarita teh make jeung ngahiang sakarupa ari Cepnya maksudnya ayaan keneh atawa geus ngaleungit gitu maksud teh Cep saya mah ulah seueur gitu puguh ieu mending oge engal-engal kumaha tah geura tutupan hawa tos pilih tiriseun sareng deui nah ayaan keneh kitu maksud teh mun aya keneh ketek jantungna atana pitos da aya ceuk Ki Adot ka Cep Bohim. Mitra kaum dangu ringkes carita atuh gancang wae ganmu ateh ditutupan ku saaya-aya di dinya kituna teh bari jeung dipariksakeun aya keneh ketek jantungna atawa geus eueuh. Tapi waktu ditetenan geuning masih keneh aya ari ketek jantungna mah ngan memang can bisa lilir tina kapiuhanana kalah hayo dikatambahan kugan istri nyatana Amihna ngadon ngalenger kapiuhan.
Mitra kaum dangu antukna nutiluan ieu ngarasa bingung kudu kumaha nyapeta lantaran ari rek gujrud ka batur sieun ngabarubahkeun. Ari rek diantep da puguh teu bisa naon-naon. Aduh, kumaha ieu moh lamun segaya Ki Utai mah euy, jigana ieu moal susah-susah teuing. Tapi make nganalkeun si Utai segala rupa. Coba jauh deh nyusulanna oge. Mangga we goncep retangkeun ti dieu ayeuna upama teh mah heug urang nyusulan Ki Utai. Wah, Cep, moal kapuluk atuh ka Bujang Koid. Ari sabab balampahan ka ditu teh apaan lain bantrak-bantrakeun atuh jauhna. Entong leumpang atuh ari Silaing. Pan itu pake atuh. Apaan aya wahon? Nah, Silaing belet-belet teuing pake eta wahon. Ari Cep ai taeun teh masina tuh eta wahon teh maju ku maneh apaan kada aya anu nyetiranana. Nya heueuh atuh piraku maju ku sorangan dari Silaing ngomong teh ka mana wae. Tanya eta kumaha kitu keur majukeunana. Dot jeung Silaing tuh bisa teu? Silaing anu nungtuna keun dewek anu ngagiringkeunana. Silaing aduh ari Cep ari tadi aduh. Mun gitu maksud teh Cep keun baik ku si Adot nungtuna mau nu ngagiringkeunana gitu. Apaan eta teh wahon mobil eta teh. Nah kalah karek ditungtun kalayan Silaing anu rek ngagiringkeunana memangna kebo eta teh. Oh nya lucu sia ari nyarita teh. Kumaha ieu sing serius ieu? Nya kieu Cep cek mah oge pendek kata mah kieu ye. Puguh mah teh pan teu bisa ari kudu mamawa mobil mah. Geus we ku Cep atuh ka ditu keun ieu ditungguan ku mo. Nya ari Silaing jeung saha? Ari Cep nya sareng juragan pamegat sareng juragan istri. Apaan ieu teh tulunganeun mah nya Silaing di baturan kuno keur kapiuhan. Sanes gitu Cep anu kapiuhan puguh oge di baturan ku mau gitu. Cep kaditu mohon kalemur tepungan si Utai bari sakantenan we atuh Cep neng geugeu kedah kawartosan nya kudu kabawa buru-buru ka dieu nya da sagala rupa ge kudu kanyahoan kudu jantan putrana ieu bisi urang disalahkeun ke. Ari dewek kadituna jeung saha? Ari Cepna jeung mobil. Maksud dewek teh batur dewek saha? Ragungan sorangan. Ari Cep nya wayahna tuh Cep olangan we atuh moge apaan olangan di dieu. Apaan Silaing waya apa maget jeung wa istri di dieu. Jabaya mah imot jeung maneh tah. Adot Cep apaan ieu gaduh tugas masing-masing Cep. Nya wayahna we nyalira tuh Cep kumaha tuh pan Adot di dieu saraku keamanan mahnya dikantunkeun mah kumaha ke upami kaayana di dieu janten teu aman tuh kitu pokna Ki Adot atuh sanggeus meunang katerangan kitu ti Ki Adot takara kapikir ku Cep Bodin teh oh nya cenah lamun kaya kitu mah bahaya lamun seug di dieu ditinggalkeun si mo sorangan. Sabab kaayaan nu jadi wana nyatana duanana keur kapiuhan nya ge aya mah imot kasebutna ge kolot moal bisa nalingakeun kaayaanana si mo. Sedengkeun ari si mo teh atuh pikeun Cep Bodin mah geus ngarasa teu aneh deui lantaran manehna mah dina cara mikirna teh sok luak leok bae sakapeung sigan heueuh rek nulungan atawa boga rasa tanggung jawab. Tapi sakapeung deui aya kalana manehna teh sok ngekol hartina mah neang kasempetan dina keur kumaha bae oge anu penting asal manehna bisa menang kauntungan. Tah ieu anu jadi tinimanganana Cep Bodin teh rada asa-asa rek ninggalkeunana. Ari teu gewat-gewat di teang nyatana kalemurna Ki Utai bari sakalian ngabejaan dulur-dulurna atawa kulawargana komo deui kanu jadi anakna be bisa kaumahaeun teuing engke omongna cenah mani teu ngabejaan mani eueuh anu koloteun saurang oge benerna mah atuh cenah bejaan-bejaan nu jadi anakna atawa dulur-dulurna da urusan papait mah kudu buru-buru dikanyahokeun ku kulawargana. Soyos Cep atau imah keun wae lah tanggal welar Adot di dieu selaku keamanan aya naon-naon mah nya Cep pira kurek diantep wae mah nu penting mah engal we lah susulan ieu nya Ki Utai ceuk kieu mo disarua ngajurung laku ka Cep Bodin sangkan buru-buru nyusulan Ki Utai. Atuh geus kitu mah
nya kapaksa wae Cepbodin teh init sorangan cek pikirna keun bae atuh lamun aya nu tanggung jawab mah nyatana Ki Adot piraku sugan dari aya batur mah nyatana keamanan kitu cek pamikirna Cepbodin atuh reos bae Cepbodin gura-giru init pikeun nyusulan mitra kaum dangu sajungna Cepbodin init si emo nya bae manehna teh boga pikiran sejen pang-pang nama lamun segeueuh anu nalingakeun aing cenah bisa samemena aya di jero kalayan bisa bebas aya di jero ieu imah lantaran kaayaan Gan Muat jeung bojona masih keneh kapiuhan tapi kumaha ya cenah aya Ki Adot dia jeung Maimot perkara gampang nu kieu mah lantaran lain gengaran emo atuh lamun teu bisa ngakalan mah kitu cek pamikirna emo nya bae manehna teh sok pungkal pengkol cara mikirna teh jadi akal bulus akal jahatna teh geus jadi adat pangadatan anu memang hese dipicieuna pikeun Ki Mo naon rupa kajadian atawa naon bae anu aya patula patalina jeung urusan ekol jahat mah pikeun Ki Mo mah teu weleh nyampak bae dat kieu euy moal hade ieu teh urang cicing wae kieu mah lantaran sa teh kapoal mah urang teh kudu mateakeun kumaha we carana sanggan ieu juragan istri sareng juragan pamaget teh bisa eling deui kitu entong waka ngadaguan anu rek disusulan sabab can puguh aya nu disusulanana nyari maksud si laing rek kumaha tuh kieu ieu cingan sugan si laing apa tatangga atawa sawe meureun bisi tetangga si laing anu deukeut di dieu bisa ngajampe kitu tanu sok bisa ngajampe gitu sugan we atuh katulungan apa dari nungguan anu keur disusulan ku Cepbodin mah cantang tuh nyampak manehna teh tah gitu saha tuh teu apa kuring oge luka salamun Maimot tah gitu atuh cengan atuh calukan Maimotna sugan gitu Maimot mah apa da kolot kasebutna oge piraku teu apaleun anu tukang ngajampe di dieu nya tuh urang teang heula Maimotna sakalian we titahnya tanya gitu langsung lamun saya Maimot titahku lain teh gitu bejakeun alasanana pangna nitah ka Maimot teh sugan we kitu katulungan lantaran apaan anu keur diteang ku Cepbodin mah can puguh aya di dituna leung-leung lamun nyampak kumaha lamun teu nyampak nya atuh lamun kitu mah kuring tinggalkeun atuh nya nya jongjong buru-buru ye karunya hariwang deui cek emo ngajurung laku meuni semu atoh lantaran pitapakna anu kahiji geus hasil nyatana pikeun nyingkahkeun Ki Adot sangkan nyusulan Maimot mitra kaum dangu gancangna carita Ki Adot meninga gedi gelempang semurusuh anu maksudna rek neangan Maimot anu engkena ieu Maimot teh rek di jurungan pikeun neangan anu wacis sugan aya cenah di lemur ieu nyatana anu bisa ngajampe Adot ieu puguh emak oge teu apa saha-sahana di dieu teh anu sok kurang ngajampe teh aya oge baheula mah aya anu bisaan kitu teh anu kasebut pamuntangan sarerea nah mah naon atawa aki naon gitu lain mah lain aki-aki tapi budak ngora malah eta budak ngora teh lain urang dia asli tapi budak ngora anu datang teh ti negara pentas nya eta ti negara Arab barita teh anu katalahna teh Jaka Mursid tah dengan eta nah anu kungsi aya mah di dieu teh tapi da ayeuna mah ka mana bawa da geus teu aya di dieu ayeuna mah cenah bejana mah balik deui ka lemurna kumaha atuh jangan Adot ari kitu mah da bingung mah oge kudu ka mana neanganana loh mohonnya kumaha tuh mah kakaraka ingetan ayeuna mah kumaha atuh lamun kieu cingan neangan ubar teh ka ditu we atuh aya bejana cenah di lemur lemah wungkuk aya anu bisaan nyatana kasahorkeunana mah halit cenah jatuh pisan dina cara ngubaranana teh sugan atuh ka ditu kuku pingan teh mah ka lemah wungkuk
sarang anu kasebat Mbah Alit. Nah apaan cek balina oge nuju ka ditu kalau mah wungguk nyatana bade milari Ki Utai saurna kitu rupina sanes Mbah Alit mah Ki Utai panginten nyeta duka teuing saha atuh aing ngaran anu sabenerna mah ngan anu kadenge ku mah kabejakeunana teh nyatana Mbah Alit sanamani wacis pisan lamun ngubaran naon wae oge malah kalau lobaan anak mah anu diubar teh nya kadinya teh cenah cek beja mah loba pisan eta teh pangpangna mah upama aya anu kakeunaan ku panyakit warjit anu kasibat ku siluman silemin anu kapelet atau anu hayang menang jodoh tasok kadarinya cenah eta teh irahanya asa can kungsi lila aya kabejakeun anu owah oge nya anu otak miring cager cenah kadinya mah irah saha anu moal beja tehnya nya alo mah pisan anu moal beja teh nyaeta alo markun apaan cenah babaturanana teh anu katalahna cep dadang cenah kungsi ngahiang nya kungsi leungit cenah waktu ulin ka gunung teh nya nyasap cenah ka nagara siluman nepi ka ngagejeligna cenah nepi ka OTM tapi ayeuna teh jadi cager deui jag-jaguar ringkas sehat deui we malah kadienakeun mah cenah eta cep dadang teh kalah kasebutna teh henteu bader teuing jadi nyantri cenah ayeuna mah deui. Wah hebat atuh nya mah lamun kitu mah nyaan hebat atuh. Atuh ari kasebutna oge apaan jalma anu wacis ieu jangan dot piraku we teu bisa ngubaran rupa-rupa panyakit mah ngan nyeta ari pikeun emak mah can bisa percaya kitu bae lamun teh amat can aya kabuktianana manya sagala penyakit bisa cager keuningnya ayeuna keur usum geuning loba anu bisa ngobaran penyakit teh 1000 macam penyakit heuh dedek mah masa kurang percaya ari can aya kabuktianana mah eta sagala penyakit bisa diborong ku sorangan ngubaranana sedengkeun dokter sorangan aya watesna atuh cara ngubaranana teh teu sagawayah kabeh dokter bisa ngubaran segala penyakit ari ieu ku sorangan tuh apaan lieur sok nyaeta sok kabarobodo na teu sieun daloraka kitu bawa ya gimana ulah sok suudon gitu lain suudon mama anu nyata manya rupa-rupa penyakit bisa diubaran ku sorangan bari jeung saukur diusap henteu mama teu percaya ye nu kitu mah kur ngabarobodo wungkul duitna we dipulut dedek eta mah teu beda we lamun baheula mah keur zaman tukang obat anu sok dagang di pasar eta teh kitu baheula mah gede bohong 1000 penyakit bisa cager eta puguh zaman ayeuna mah loba jalma anu kabobodo karayu-rayu nah kitu malah pajarkeun make jeung aya ubar anu bisa nyageurkeun keur sagala penyakit harita teh eta kira-kira nah naon atuh anu karanapan kudunungan urang teh ari mah imot apaan tadi oge terus disebatkeun ku ado teh yen dunungan urang teh gan istri sareng gan pameget kapidara alias kapiuhan dua nana samalah mah juragan pameget mah jiga na kapiuhanana teh di peuting keneh mah eta pangna katingali bisa kapiuhan teh nakumaha ari mah apan kieu mah juragan pameget kulemna teh di kamar anu itu mun kamar anu di juru teh mah anu tara meunang ka gamahan ku sasaha geuning kamar eta mah tadi dia juragan pameget mah kulemna teh ari juragan istri di kamar biasa we tadi teh kieu ieu mah ari saleresna mah bari darak-dak we atuh ku Ki Ado teh dicaritakeun deui kajadianana waktu kamar didobrak teh kitu deui kajadian di kamar peteng teh kabeh dicaritakeun ku Ki Ado teh malar kaharti ku Maimot nyaeta da puguh Maimot mah apan teu nyaksian amuing gitu karah kejadian anak teh puguh mama tepati apa karunya teuing atuh naku naon atuh eta make jeung ditataranyang kitunya hareudangeun boa
Aduh kamana eta mah katinggalna juragan istri mah ngaraos kagetna teh sapeda itu panginten ningal carogena kaayaanana nuju ditaranyang mak buah-buahnya dunungan urang si lain madot dititah teh mani plengles ye dewek kana dagoan teu puguh pisan kumaha ieu teh aya eueuh. Mitra kaum dangu Ki Adot rek cacarita teh teu labas lantaran kadinya kaburu datang mau nu maksudna mah nyusulan hayang nyaho meunang atawa henteu pikeun anu ngajampe teh sabab anu nitah neangan keur nu ngajampe teh keur saheulaanan nyatana Ki Mo pisan ieu teh politik taktikna Mo sangkan manehna teu dicuriga. Mitra kaum dangu da memang sanyana waktu Ki Adot keur ngobrol jeung Ma Imot ieu nya lantaran Ki Adot teh apan dititah ku Ki Mo pikeun neangan anu ngajampe teh tah dipake kasempetan Ki Mo langsung keluar ti kamar peteng tapi nuju ka kamar manehna juragan istri jeung juragan pameget. Tahnya dina waktu eta pisan ieu Ki Mo teh ngadon kakaratak lantaran apaan pantona teh masih keneh ngageblag teu dikoncikeun atuh puguh sabatae manehna teh ngadon kakaratak di kamarna Den Muat. Manisa memena manehna sagala dibukaan sagala disingkab-singkabkeun malah kaitung teu hese urusan duit jeung perhiasan teh meningaleuya da eta we ceuk nu bohong teh mah lamun teh mah eta tumpukan duit teh atawa gepokan duit teh dicokot we sagepok atawa 2 gepok da geus moal kaciri katamah-tamah deui di dinya teh aya perhiasan. Eta perhiasan memang kacida lobana lamun cek tukang dongeng mah mitranya cek nu bohong gitu da eta perhiasanana ngaleuwihan di toko emas sok saha di dieu toko emas anu pangsohorna anu tanahna di ditu di dieu anu pakaiana loba mobilna sawahna gedongna anu geus moal kaitung cek bohongna gitunya malah cenah dina ngaluarkeun zakatna teh dina sataun-sataunna teh tikel tah sok saha di urang di dieu ye anu toko emasna komplit loba barang-barangna tah heug bandingkeun jeung kaayaan bogana emas anu dipibanda ku Ki Muat jeung bojona pang-pangna mah perhiasan nu jadi bojona da mun dikabariekeun bingung atuh Ki Mo teh rek nyokotna oge saking kuloba-lobana cek tadi ge cek nu bohong ngaleuwihan toko emas atuh nu matak Mo teh tungtung nama teu asa-asa ngarawu teh eta perhiasan teh nyokot sarawu ge cenah moal ka ciri nya sarawu teh sarawu leungeunna Mo sanggeus ngarawu rasana asa masih keneh kurang nyokot deui sarawu jadi antuk nama 2 rawu tak Mo teh ngarawu eta perhiasan teh bari jeung teu dipilihan heula pokona mah asal karawu weh eta deui ku anehna teh Mo kakaratakna teh laingan saukur kana perhiasan jeung duit bae eta ku kadedemesna teh naon nu aya di jero kamar make jeung hayang mawa di antara anak wae make jeung hayang mawa minyak seungit sagala rupa mitra tah dina urusan minyak seungit ge eta di jero kamar teh weuleuh bet kawas di toko mending ngajajar gitunya eta minyak seungitna teh palesna ge nepi ka aralus atuh cek pikirna Mo sok sanajan dicokot 2 peles oge nu aralus moal kaciri leungit kitu pamikirna eta Mo ngan gancang bae atuh eta minyak seungit teh disakuan anu satuluina boh perhiasan anu meunang ngarawu teh kitu deui gepokan duit anu ngahaja ku manehna dicokot sababaraha gepok gancang ku manehna teh diteuneun di tempat anu sakira-kira babari nyokotna kalawan dina waktu anu singket pisan eta anu dicokot teh langsung diteuneun di tempat anu tangtuna bae ngan manehna wungkul anu nyaho
eta barang-barang jeung duit teh aya anak geus kitu atuh gancang weh mo teh micin salasa maksudna manyeta pura-pura nama nyusulan nah cenah Ki Ado teh lalila dititah teh itu cenah ngarunya neng nong-nongan cager dugi kadi heula nya mitra insyaallah enjing urang teraskeun deui dongeng garapan Mang Barna. Hatur nuhun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.